Oke, unggul deui. Oh, well, pokona mah. Jelema beunghar teh kudu sombong ku beungharna, dari sebut beunghar teh lantaran aya si miskin, latak lamun bisa sanggeus beunghar, kudu loba nuhun ka nu miskin, carana tulung nu butuh talang nu susah, batur lapat pek bere, batur yatim pek tulungan. Ieu tugasna harta teh geuning melaan sasama. Didinya disebut syukurna ku harta. Bari jelema miskin jasana gede, aya nu maot nyopat pacul panggeulana yeun kuburan. Aya nu maot panggeulana nyopat pasaran, aya nu maot panggeulana mulah sara, tahlil 100 poe si miskin tara eureut. Batak lamun di dieu lingkungan ieu aya nu beunghar sombong ka nu miskin, kali-kali nu miskin gendang saeutik, maot si eta hikeun paculna, mangga ngadamel kuburan nyalira. Mangga tu aya pasaran gara bubuk sorangan gara gotong sorangan bae kumaha lamun kitu matak sifat jelema ulah goreng jeung batur sabab urang ke di dunia mah butuh ku tua. Di luhur aya pejabat, cek saha pejabat, cek rakyat, nama gede cek rakyat, apa urang kamari nyoblos, jaradi we geuning eta teh si eta teh jadi pejabat, berarti eta pejabat teh warisan rakyat, matak geus jadi pejabat tong ngajedog wae na kursi, turun ka rakyat pan si lain jadi teh ti rakyat. Juk nyalon de kades, de camat, de bupati, de gubernur, de presiden, eureun rakyat si Indonesia tong nyoblos, jadi moang. Kecakeun kana geus jadi turun oi. Nya kaharti. Padahal kana pejabat legek, amit-amit Gusti. Termasuk ustad deuk naon nu dilegekeun tina ka ustad. Pernah batur nyebut ustad, hareupeun jelema ustad bawa ka hareupeun Allah, urang leuwih nyaho saha urang, urang leuwih apal goreng patuta urang, urang leuwih apal kana katercerengan urang, cek batur al mukarrom nana gerhana maknya aya al mukarrom salat subuh kabeurangan. Jadi ieu mah sakadar tutulinganna. Matak prinsip hirup jelema teu hayang diagung-agung, teu hayang dipuja-puja, teu hayang dipuji-puji, nya naon make jeung kudu dipuji, nya aya urang pujieun da eueuh. Pan alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Gusti Allah. Heeh, jadi ibu muji kuring teh geus salah, offset. Da puji mah milik Allah, lain milik nana gerhana. Mata kudu puja puji teu ari. Da ibu nyebut alus teh lantaran ibu teu apal gorengna. Ibu nyebut jujur lantaran ibu teu apal bohongna. Ibarat ibu anyar rumah tangga, kumaha bebeja ka batur. Alhamdulillah carogi abdi mah jujur biar teu karep, karek 2 minggu, antosan 2 tahun jujur leungit geus debul datang. Jelema teh cicing dina darajat anu sarua. Bener mah. Talung keneh jadi jelema nu dihina, nu dicaci, nu dimaki, nyegruk hareupeun Gusti Allah daripada jadi jelema nu dipuji, ngabarang patak seuri tapi nu ngamnongong ka jeung Allah. Well. Maka prinsip dina kaelmuan teh eta. Ulah boga rasa. Urang bisa tong boga rasa bisa. Urang pinter tong boga rasa pinter, urang alus tong boga rasa alus. Hakikatna aya Allah nu minterkeun, aya Allah nu ngaluskeun, aya Allah nu ngajadikeun, aya Allah nu ngelmuan. Heh, bener eta. Ayeuna ku bapa lalajoan, ku ibu lalajoan. Aya teu merek ku ustad, sok jujur. Nya ceuk urang ge. Aya teu merek da gaya kene bapa-bapa. Sorban negara plek kopeha diparake baju koko jeung sarungna. Aduh, Pak Ustaz, punten. Gaya kene bapak, tapi nah atuh. Di dieu Pak tantangan batin bapak, takdir nu ngabedakeun. Kuring wujud jeung bentuk baju biasa, celana biasa, ngomong biasa, kun payakun jeung Allah teh maneh nana gerhana dipilih ku kami, pikeun nyebarkeun agama, pikeun nyebarkeun ilmu anu sakumaha dititipkeun ku kami ka maneh. Maka kuring datang ka Garut, datang ka Cianjur, datang ka Sumedang, datang ka Sukabumi, sakorilingna sajawa barat ka kurilingan, artina geus bagian dina takdirna. Matak bapa tong ciri ku urang, da urang ge katakdirkeun, da lamun takdirna geus mudik kieu. Sorban atuh ku bapak engke mah gamis sing ngangsar, udang sing badar. Sorban ngagaplek, eudek aya nu ngulun pangaosan ka bapak. Kumaha cek ibu, aduh si eta anyar tobat. Da lain takdirna atuh, jadi takdir lain aya na baju, takdir lain aya na kopea, takdir lain aya na udang. Ternyata takdir mah dibalik, la haula wala quwata illa billah. Gusti mangga abdi nyerengkeun sabeuleungeunna hirup, kumaha Gusti milih abdi mangga teu milih ge teu naon. Beres. Bener.
enteng simpel dah hirup kan tak tahu maksakeun maneh model nu hajat maksakeun teuing maneh insyaallah beres hajat na hulang maksakeun maneh duit teu boga tuh Ade Astri ditambah duit teu boga ya janjat nikah ditambah duit teu boga hoyang golek ditambah sawah digadekeun bubar hajat na hulang di masjid abdi salat subuh teh cing teh kunaon bah jeung ceurik sagala kieu cenah takdir teh geuning beres hajat loba hutang kumaha cek kuring tong sok nyalahkeun takdir bah lebo ka hayang geuwa teh takdir geus dijebrod deung pantak kunaon urang teu senang kunaon urang teu genah kunaon urang teu bahagia melaan teuing bebengok ka hayang padahal takdir teu bisa dihayang-hayang jeung takdir lamun geus datang teu bisa dimumung kaharas. Nah hayang ayeuna na gerhana viral mung baru genah jelema viral bleh genah palebah mana beger ge hese asli bonceng apa bae gujul di sana lemur aduh ustad nana aya kemajuan kitu ngabonceng abebe getos enjing ngeteung ngabonceng doma palatuk deung ngomong kudu ustad nana jadi gelober doma dibonceng nepi ka hese pahirup viral ternyata jelema viral keur dipenjara ku Allah supaya teu ngencar teu kaluar cicing dina kagorengan matak lamun kuring bageur kuring alus lain kuring nu alusna lain kuring nu bageurna tapi Allah keur menjara kagoreng patutan kuring well nah. Wuh ya bener dikurang oke ayeuna bapa lamun mah bageur Allah keur menjara bapa da bau ge hayang bapa nah atuh geuning jadi bageur geus kolot kumis geus jekrek buuk geus bodas rek anger keneh joget dadangdutan geuni kata bapa eureun teu juga teu joget lain bapa nu saleh Allah keur ngurung bapa supaya sadar diri geus joget eungap aduh benernya tuh sok balik kana lalakon hirup kitu mata nu ngaran hirup patah ilmu bakal ngancik asal kudu jiwa kosong hate yuk kurang kosong alah babari kata pelan ilmu ngan lamun sifat diri geus ngarasa bo 25 ari istri pinter 25 jeung 23 40 can boga berarti bodoh pak tuh aduh kita nyebut teu payun ibu uninga ieu sound system lamun dibalangkeun ka dinya aing mah didatangkeun ka dieu kuat nyeri hate disebut teh payu ibu beli bade uih dua lima jeung dua tilu pariuk mangih turung teu sangaranna teh 40 jadi bada ringung meunangkeun kolot sieun batu ayo menangkan budak keneh dicuriga batur ayo nafsu mah bener 40 teh hayang menangkan 20 nu 17 cek nafsu mah ngan hao gugu ke dia 40 nikah jeng nu umur 17 tahun sahanu untung awewe na sahanu rugi lalakina apan kurin teh isep gede bakal kolot naik karena umur 80 tahun 40 tahun lain mikiran gelis tapi 40 tahun mah mikiran usaha balik supaya pemijikan betah redek nyen gedong boga mobil boga sawah kuring 80 itu 17 naik karena 37 kuring maot maru nu meunah mata kade anu geus karolot beger jeung budak SMA gerah tobat beak tawarisan bae wah eta nu beger nu kuat seuripan tarikna ari jelema nu kosong hatena boro-boro ti kiai, boro-boro ti santri, boro-boro ti habib, boro-boro ti ulama, boro-boro ti ajengan asal kosong hate, ilmu mah dina anjing wae aya ilmu, sakadang anjing dina hayam aya ilmu, dina hayam, dina ucing aya ilmu, aya tinggal jelema teu ngarasa boga, bakal nyerap ilmu, sakadang ka anjing atau kuring mah diajar hirup, punten wae cita pun guru, bari gigir teh anjing bacok tetangga teh gujur, aduh ustad nara rada kilo nah cing teh nyebut nu gelo mah nya guruna anjing ah kali-kali mah pak bapak teh guguru ka anjing
Pan bah mana urang kudu guguru ka anjingna? Sanajis, najisna baham anjing masih kana bisa dikumah ku 7 kali kalau mereka taneuh. Tapi najisna baham manusa mun geus nyarikeun hate batur leungeun pantal awak padeukeut hate rujak saumur-umur. Cari mana nu bisa nyeuseuh kana kanjeureun batur, Lur? Mata kaput bibir teh di ayeuna. Lain kanu jangkung nyebut taraje, kanu hideung nyebut tutung. Kanu betekok montok badag bayuyuh ieu teh awak atawa son? Itu teh bakal nyokot pager jebrot teh kana tarang urang jadi batur nenggel urang lain kahayangna bongan bibir urang dieusian ku ledekanana mata Allah nyitakeun manusa deuk kurang deuk leuwih tong dicaritakeun kurangna tong dicaritakeun leuwihna entong resep kana benerna entong ngewa kana salahna. Aduh. Entong resep kana benerna, entong ngewa kana salahna. Manusa teu jijing dina hiji darajat. Ibu lalajo kuring bajuna kieu calana kieu, antosan sataun deui edek berubah. Di gamis, di udeng, di sorban, tabuh deui ku bapa. Guyupuk urang datang ka dieu, ngan ieu teh bakal boga panyakit. Aleuh leuhung ayeuna mah. Jelema atuh ngaranna. Nya. Ibu baheula teh di jilbab, tuluy make jilbab, kumaha cik babaturan? Aneh tobat. Araraneh matak gerak eureun nyaritakeun salah batur da urang ge sok salah jiga batur. Gerak eureun nyaritakeun kedul batur da urang ge sok kedul jiga batur. Tuh eta geuning. Ya batur teu pangaosan di absen, si eta mah bari deukeut, kutara datang wae. Atuh bae. Da ieu geus datang cantang tuh bari ngocoblakeun batur. Kalau ngagibah kitu. Lebih kadinya we heula geus rada lunglon nya. Geus. Kunaon atuh Cep Ustad? Oh, kitu nyebut teh Cep. Kunaon atuh nana gerhana make jeung beda jeung batur? Bae we. Da Ustad ge anu sarupa barareda. Hikmahna beda. Yeuh, TNI jeung bidan dihijikeun pan beda. Lalaki jeung AWW tungguan 3 taun borosot Cipeju ku beda. Cobaan lalaki jeung lalaki hijikeun paling bujil anak kucing. Matak tong anti kana perbedaan teh Lur. Ah. Tuh di luhur aya langit, tah di handap aya bumi. Ibu bisa hirup ku aya langit jeung aya bumi. Langit tugasna nyocorkeun hujan, bumi tugasna nanian hujan. Ku aya langit, ku aya bumi pare jadi tutut hirup lauk nyampak. Geuning urang bisa dahar, leungit weh langit eueuh. Paeh jelema. Namak hijing kudu anti kana perbedaan. Lur. Nu di udeng ngomong Islam, nu di kopeah ngomong Islam, urang oge nya ge kieu ngomong Islam. Da urang ge Islam sarua. Nah, hama geuning nempo udengna, nempo sorbanna, nempo teh di kopeahna, eta mah nu ngewa. Matak Islam geura piceun sifat ngewa, geura piceun sifat resep. Jadi nyeungeuleupan jelema be aja. Lamun jelema diheulakeun ku karesep ngomong goreng ge bakal alus da judulna resep. Lamun jelema diheulakeun ku ngewa deuk ngomong alus ge bakal geuleuh da bijilna tina ngewa. Mata gerak piceun Islam asup kana hate gerak merdeka eta hate. Ulah mandang batur ku ngewana, ulah mandang batur ku resepna. Nyeun kahadean teu urusan jeung nu resep, nyeun kahadean teu urusan jeung nu ngewa, urusan kahadean mah cukup ibu jeung pangeranna. Well, tah. Hayu urang mah da lain nyeun kahadean teh karena batur resep. Atak lamun batur merek 50, geuning urang gejug 55. Coba lamun batur 25, nah ada urang gejug 20. Karena urang barang bere hayang akur jeung nu dibere ti batur. Heeuhnya. Bakunaon atuh nanagerana beda ti batur? Ah bae. Bae asli. Da hakikatna mah bapa teh boga sampeu nu hiji yang gegetup, nu hiji yang comro, nu yang misro. Nuh yang peuyeum. Anu resep peuyeum tong asa pangpeuyeumna, nu resep gegetuk tong asa panggegetukna, nu resep comro tong asa pangcomrona. Balikeun di jieuna mah tina sampeu-sampeu. Kagara unggeuk euy. Oh, nya euy. Lalajo tina dapuran awi, awi asalna bawa ka imah bata, bapa nu jieun boboko, nu dijieun ayakan, nu dijieun cotom, nu dijieun pipiti, pipiti teu asa aing pang pipitina, boboko teu asa aing pang bobokona, ayakan teu asa aing pang ayakanana, babetkeun kana dapuran awi, ternyata awi keneh, awi keneh. Deuk NU, deuk Persis, deuk Muhammadiyah, babetkeun kana Islam, ternyata Islam keneh, Islam. Nah, atuh, atuh tanuk Lur.
hayang burger wae hirup teh. Gaul kuring jeung urang Garut, gaul kuring jeung urang Tasik, gaul kuring jeung urang Banten, ternyata menang ilmu loba perbedaan mata salawat wae geus beda di Tasik jadi es lilin. Allahumma sholli ala Muhammad. Tasik geblus ka Garut jadi aya alok salatul hoho salamul hoho ala toha rasulil haha. Yenit ka Banten jadi hohoak salatuloh salamuloh ala toha rasulillah aji aji. Ternyata Tasik teu asapang Tasikna, Garut teu asapang Garutna, Banten teu asapang Bantenna. Balikeun kana wadahna, solawat keneh, solawat hanya sebatas beda cara. Bapak, lamun aya nu maot kali-kali milu tahlil geus sok, balajoan. Tahlil di urang carana tilu, nu tungkul, nu ngagideug, nu muih. Aduh, heueuh. Aya nu tungkul, la ilaha illallah. Hudang-hudang deuk dahar. Bapak ari tahlil teh tong bari tungkul bisi udang deuk dahar era. Aya oge nu tahlil bari ngagideug, lo ilo ilo lo lo ilo ilo lo kana cing setop heula nah teu tungkul tempo maneh nu tungkul ngadon sare jadi emang digudag kitu marah teu sare. Kana eta nu jijireun mah bangga cilaka muter ilo lo ilo lo ilo lo ilo lo sajam satengah nah da teu dahar-dahar acan golok-golok di guruan ongkek cik. Balik ke kota dalik degan jika nugas minum PSOP Arab whiskey Donald brandy heroin morfin ganya napja. Apa nuk itu nu matak nama bokon teh AO Arab whiskey Donald brandy heroin morfin ganya napja nuk itu nu matak nama bokon teh si eta mah teu nginum ge mabok. Galeong ka ditu galeong ka kuat dipanga ku sararea. Kuat ngap-ngap di mana teh. Cing teh kunaon? Lieur cenah. Ari isukna boga jadwal jumaahan dar ngahotiban. Alus ka khotiban mimiti nah ngan terakhir bapak-bapak ibu-ibu abdi ngehibau ka sararea wayahna kudu getol kana wiridan karasa ku abdi ge ahli wiridan tepung jeung Allah ngegebog eta kuring anjing teh bebengok maneh nyebutkeun tepung jeung Allah Nabi Musa wae teu sanggupeun ceuk Nabi Musa Gusti abdi hayang ninggal gambaran salira Gusti kumaha ceuk Allah gerak tanpa panon poe ceuk Nabi Musa serap Gusti anjeun nempo ciptaan kami nyebut serap komo nempo nu nyieuna iya nyebutkeun tepung jeung Allah. Cing teh kumaha bentukna? Ranyai, kuat dianggap kicak-kicak ku saya. Persis juga ayeuna geuning urang mah ngadoa teh wata ti subuh nepi ka Isya, tarawih dekul ngadoa. Situ ngapan ditelepon Allah langsung. Cing penta kitu nomor HP-na, Lur. Maka jeung aku sudah nelepon Allah sareng nepi teu Jumaah, jeung Allah ge. Paur tuh hakikatna mah sarua dakwah teh hakikatna mah sarua aya TNI mungkin TNI dakwah dakwah kenaun dakwana ngajaga keamanan negara bisi aya musuh luar jeung bisi aya musuh di jero. Musuh di jero polisi bagian anak musuh di luar TNI bagian anak mata neng rumah tangga jeung TNI kudu siap ditinggalkeun anak well mata talung ka ustad bisa teh neng. Moal dititinggalkeun ustad kan kudu siap loba anak. Ai hirup cicing wae atuh. TNI ceramah, ceramah, dakwah, dakwah, geuning TNI teu pidato, da lain ku pidato. Kunaon? Ku ngajaga NKRI Kesatuan Indonesia ini bagian daripada dakwah hubul waton minal iman. Well, tah. Bener teh, mata tuluykeun jadi TNI ka ditu. Urang mung carape anjir kudu ka Israel teh supi. Ari akang mah da TNI bagian pendidikan anak ge menyekal geren bisa, maledo blati bisa. Yuh ka Israel kan itu. Hayu bangsa bapak-bapak mah tong kolontong teuing. Ayo jihad ka Palestina, cinta bisa babedil. Henteu deuk naon ngariweukeun urang ditu. Heeh teh Pak. Matak tong sok kolontong-kolontong teuing mah jeung ngajak ka Palestina deuk naon. Cing teu bisa bapak bebedil henteu. Nyekelan pesol di baledogeun keur cau ah kalau ka balik deui kana tarang. Atuh urang Palestina repot ku bapak teh. Matak jihad keur rakyat urang mah, jihad keur kuring, jihad keur bapak ngalawan hawa nafsu sorangan. Masjid baheula dihalangan ku Belanda tapi masjid pinuh. Ari ayeuna masjid dihalangan Belanda. Maha kosong lawan lawan kadu teh atuh
Wain kalau ke Israel, Israel. Dipikir-pikir, oh ya kaya. Aki-aki di ke Palestina, ah wain, di modaran Israel, di beledugan ke modar, kia. Bangsa konyol. Bagian itu mah, mana? Bagian TNI juga deh. Ya. Mata TNI mah wawak awakna, dawak bahasana, manya ya TNI lebay. Mewak penjahat, au tewak, tewak, aduh. Menintong jadi TNI, cekurang. TNI mah kudu wawak, kudu dawak, suara gede. Tanyakan pendidikan TNI, gitunya. Ayah Sabta Marga, leres. Untung bener anjir, lamun salah gak bahaya. Ya. Tapi benernya ayah Sabta Marga. Di polisi, ayah Eka Prasetya. Di Ustaz mah, oh, itu bebas. Kesetiaan terhadap NKRI, TNI. Si ibu buka cita-cita yang jadi budak TNI, sok. Anu kudu siap. Otak TNI megening dina upacara ge, bagian nyiapkeun bendera. Kopado! Sekurang asa teu kudu hohoak teuing dah. Da ganeng teh. Kopado! Sangsaka merah putih. Orwo! Rok! Bajigana teh kajeun laleur asup. Jadi TNI mah kudu dileglek bae, Pak. Teu bisa hormat. Aduh, jawa cenah. Teu bisa, teu bisa. Di hadapan ayah komandan, urang sebagai anak buah tetep bahasana kudu siap wae. Gerak push up, siap. Lurusnya. Izin komandan, istri saya nelpon, siap. Matake keneng kudu kitu. Ngeus nyangu, siap kitu. Asli Pak, rumah tangga TNI mah aduh, moal katurutan. Matak cek kuring ge lamun di aya budak ABG, mending ka ustad, Lur. Ustad mah enteng umi, tos nyangu, teu acan abi, wios ah puasa, matak baregung we awakna teh. Tapi TNI Pak teu bisa make jeung wios puasa. Oh, wae ti dituna. Kudu siap we. Ari heueuh. Nu jadi polisi, aya nu jadi polisi. Dakwah keur ngajaga keamanan negara intern bisi aya musuh ti jero. Anu motor na bodong ta tewak ka ditu polisi otak polisi mah nyekelan piriwit di jalan prit ditilang ta bawa kana rumah tangga lamun ibu can nyangu teh kitu prit ditilang sukuri polisi ari neng mah kudu kitu siap siap kudu kitu bener talung ka ustadnya talung ka ngan polisi TNI dilarang nyandung ari ustad menang ustad mah wayah naya mah teu kengeng wayah teu kengeng aya janji setia TNI mah matak nikah nage dua kali ku inungna ku bapana gawe di ditu nya leresnya matak sing satia matak moal aya nu paling setia TNI boro-boro mah anak pamajikan negara cenah kuring pasti bebela na, negara wae dibela komo pamajikan anu leutik ieu peta lagi pamajikan sa ehe coba itu aduh di mana tugas teh tugas di Bogor oh, di Bogor kalau mun dipikir tina materi kalau ngana jadi ustad sekali batuk lur sekali batuk dus nyamperkeun sorangan sekali ngomong amplop bijil sorangan nya heu kunaon mah geus jeung aremung ka ustad atuh hah mong dititengalkeun mong peuting bae daya subuh atuh osen nyaranung anana teu kabeh aku mah tipe laki-laki setia nggak sampai ah buat nyegok ya asli tuh tak tugas TNI mah beda nyiapin bendera tugas polisi maca undang-undang tak polisi mah wawak dabeg
polisi. Monyok lewat penjahat nu tadi. Ang tewat. Karakter diciptakan ku nagara beda. Kiai karakterna tawado. TNI karakterna keras. Ya. Keras, Pak. Yang harapan itu Israel ya. Tesiunan ku pedih. Coba kiai astagfirullahaladzim. Mau istighfar bari ngaclenget. Atau kalau mau perang, sampai TNI hula lah. Ewe, Ustadz pembagian kieu mun ngedok. Aduh. Baru ibu urang nyari beuteun. Hayang serius. Atau polisi bagian maca undang-undang. Lompang ge lain juga Ustadz kudu kikieuan polisi mah lain. Maca undang-undangnya keren. Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945, pembukaan bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa, dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai beri kemanusiaan dan beri keadilan, dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampai kepada saat yang berbahagia dengan selamat sentosa mengantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil, dan makmur. Polisi, coba ku Ustaz. Unang kurung we unang RT bari mau proposal masjid deui. Jadi karakterna urang teh beda, tapi dakwah mah sarua. Matak silakan berbeda, tapi tujuan sama, Bhinneka Tunggal. Nari urang deuk gelut wae jeung batur sadulur nepi ka iraha atulur kikituan teh. Heeh. Udah si itu salatna beda. Deku kitu deku kieu nages aya ti lohir bakuna yen bapa nu bakal ditampe salat. Ari acan mending wae alusan salat sorangan daripada ngagenggeureukeun batur. Wah si eta mah salat teh mah ditampa cing teu iraha bada bijeng malaikat. Tong sok monis ka batur awak urang ge omean. Cih keneng bidan pan rada ngahuleng pas nerangkeun TNI tegas. Nya cenah engke lamun abdi can nyangu kudu siap-siap. Pagandeng bidan wa nyuntik. Wah, keneng tojos we, keras-keras teuing. Nah, teuing. Neng boga senjata jarum suntik. Ustad mah senjatana ge tasbe. Jeung sorban. Aduh, ya Allah. Eta ibu ngurang kali nangis hayang uih sok ya sok karunya sok ya dedek bisa rek uih sok asli karunya sok bisa aya marurang kali nu nangis sok cari rik ngarah paralik kape ya asa kakaranya gak benongan Ustaz Mustam ini tetap balik. Pak ewe, sok, bisa karuih sok. Pak, kasihan jalan, bisa karuih sok. Nah, saya tegur Ustaz Kusnu Gelo, kumbalo menjamah balik, ya kena tinggal ngesan. Dan mau mata dipotong amplop. Gesela. Tak maka, Ujang jeng Neng, Bidan jeng TNI, naon tujuan rumah tangga? Gera tanyakan ke Ustaz. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Ternyata rumah tangga teh ngagundukna mah ngantiluna, sakinah mawaddah warahmah. Hayang sakinah, hayang mawaddah, hayang warahmah lain enteng bana sabab bobogohan, lain rumah tangga keur bobogohan kuat asa perhatian. Kamu udah makan belum? Ngirim bias gente. Tapi loba budak awewe kagoda jeung karayu. Kamu udah makan belum? Udah dong. Terima kasih ya kamu udah perhatian. Pret. Neng disakolakeun ku inung ejeung ku bapa, Ujang disakolakeun ku inung ejeung ku bapa. Kadang-kadang beak sawah demi sakolana budak, tapi naha geus lulus, dipotona teh eta we jeung kabogohna, make jeung nyieun status. Terima kasih ya beb, kamu udah menemani aku dari nol, ngamodal ge henteu. Tong sok katipu ku cinta, sabab cinta membuat kita boloho. Well, cinta teh geuning membuat urang bloon. Udah tidur belum? Mata kabelas ge acan, Udin maneh teh.
Di mana logikana, Pak? Mata jelema tentang bermain cinta, hampura akal jeung logika jadi pareum. Ah, hujan aruih we. Heeh. Naon cinta jeung agama? Mahabbah. Mahabbah teh cinta. Di mana ukiran cinta? Dalam hati, maka cinta yang membawa cantik lain cantik membawa cinta. Kajen buukna bucrang, irung pegek, kulit hideung, payu we. Naha cinta yang membawa cantik, kajen ceuk urang goreng patut pamajikan maneh? Wes, buat aku mah bidadari. Cinta yang membawa cantik bukan cantik membawa cinta, maka neng tong loba teuing gumelis. Bener ya. Hayang sakina, hayang mawadah, hayang waromah, butuh modal. Naon modalna? Harta lain, naon modalna? Pangkat lain, naon modalna? Kekayaan lain. Teu saeutik jelema tujuan rumah tangga karena geulis. Geulis mah 30 ka handap, 30 ka luhur mah geus awu ngaran geulis. Boga budak hiji gumelis, 2 cementil, 3 pakusut, 4 awut-awutan, 5 geus awu pikabitaeun, awak kabeukahan, kasur nomor hiji bea ku sorangan, salaki nalakop kana tabung da kaserenkeun. Buka kong baruh badak. Nah halamun bapak neangan rumah tangga karena gelis di tengelesan pada pemajikan gas goreng entong pak kukut. Mah awak tekuat bayu yu gede gitu belenyong pemajikan ke kantor desa senam 2 tahun. Nah ada tebegang-begang kalau kebegi gede. Nah bandungan nusuk senam goyobot comro misro liliwetan coba salaki meotan mikiran hutang urut goyobot. Kayak ya tukang senam bungkul kalau kok ada kio ini. Jadi lain karena gelis rumah tangga sakinah mawaddah teh gelis parelatif. Allah nyiptakeun kolot supaya bapak ngarasa bahwa bapak teh teu sampurna hirup. Orok eueun tuan seuri lucu nini pihak buntu seuri keeng abah beulah ngadar sukro drok-drok mata kesep ngadenge keur ngora geus kolot untung umur hiji-hiji ngadahar kene sukro ngadeun mengbal di jero kadang-kadang sukro katelek suntuk katelek sukro kaluar bener naon geulis nih geulis malahan mah hikmah mah alus kana dinu goreng lamun ibu boga salaki goreng sujud syukur. Alhamdulillah ya Allah gableg pamsalaki ku petotna ku leutikna ku hideungna cing tah ibu doa teh teu salah moga jeung alhamdulillah boga salaki goreng alhamdulillah asep nu goreng mah mung salingkuh naha teu bieung payu. Tapi lamun ibu boga salaki kasep ngarempareng koneng mun dina wayang jiga Arjuna mun di ustad jiga nanagerhana wayahna entong bangga bangga teuing boga salaki kasep tolong heor nu kasep patak loba geuning ibu-ibu aku tidak memandang tampannya tapi aku memandang akhlaknya kajen goreng alus akhlak leuwih hade daripada kasep salingkuh wae. Oh well ya bener Bu daripada cenah kana beunghar salingkuh wae leuwih hade kana sangsara tapi satia bohong. Kamu jangan pernah jadi pembohong. Cinta tidak butuh harta, badul. Anger cinta 2 tahun teu nyangu mah paeh. Lekok kayaknya cinta. Hayang sakinah lain karena gelis. Sugan karena harta lain. Loba jelema gedong sikrong mobil mewah sawalaga teu ngana cicing di imah. Naha bawel pamajikan. Malah sare nanti di posorona cinta nah hamang sare di posorona pan imah gedong sama lega mobil boga aduh mana mata apa pemajikan buat rek ngarawas we. Coba nu sangsara sare dina samak saheulai tibra nepi ka kerek naon sokon jongjon teu buka hutang coba sare di spring bed gegebegan isukeun nagih. Mangkana ning urang aes teuing tiung denai baju denai HP opo aya kana hutang poho. Anu beunghar, corona datang, gedong geus dijual, sabah geus dijual, tapi kongkorong geus dijual. Geuning eta make kongkorong keneh, tina COD. Ladang tina lajada. Anu sami sakali disipuh jadi koneng deui. Anu di eceluk tetangga tetamu teh ku abdi punten di mah kongkorong warisan, sidik hidup penuh dengan kepalsuan.
Yang mau kurang ciri-ciri kumporong palsu. Woi, nyawa ada ditutupan. Lain karena harta. Kunaon atuh ku pelet, alah komo. Dan naon-naon make jeung kulat pelet awewe, pret ah. Tah jago pelet urusan teu payu mah anger lur. Bisi bapak teu percaya jago pelet sun adus baju suci kang adus badan kaula kokosok nya warhani mulia ka kaninda tulah saya ruju cahya Fatimah jalil karim bintu Muhammad wa alihi wa sohbi ajmain irung aing guung-guungan tarang aing lancar menterangan bibi aing butuh mirian bibir patemu seri huntu patemu cahaya hah serenge hah baraca saratna di jalan kudu nyengir libatan payung ngadon anu ngadagor ini teh ka aki-aki bere geuning jam jamokan Allahumma sri sadana mayar-mayar di buana kabogo hurip sajagat aci sungsang larang berang aci sungsing larang peuting wa khaldi aci Allah la ilaha illallah aci teh abah menta peret kalau nanti teh Idul Adha. Ini dari kak kiai, kak kiai ini dari surat Yusuf. Waat kolah sayin ada dari Rasul Mas sedikit foto itu huwah ini lihat tentang kolamun. Ulah aing akan siap, terus aing akan aing. Siang akan kejo setan bobo, akan cai asa dua pari. Allah Allah jika engkau tuh ngumpang di jalan gede ya kupa cipur cipur pakai kok. Wah burakon. Jika dikumahkan bah tiupkan karena cai. Sabar kali, genep kali, gumantung wadah, wadah guring jumaah, beja-beja, bisa nubogoh ka urang, pek puasa genep poe, tibatan payung dan begung. Jumaah waktuna genep ditiupkeun kana cai genep kali cai teh dikumahakeun seblokeun kaburuana budak parawan di dieu jeung di ditu sarua panyakitna kebluk hanas jam 5 geus diseblokeun kaburuana ternyata nu bawe teh ninina atuh cai pelet kalekahan ku ninina matak nepi ka leutik aya teh nini we sareng ngeo ustad teu sude matak meungeus hei pemuda entah mulik ilmu pulat pelet nanaonan kun payakun milik Allah jodoh pati bagja cilaka kun payakun Allah mengatur bener ibu boga mantan bareto teu tulus tong make jeung jebleh kudu syukur matak si eta mutuskeun urang teh berarti geus teu nyaah ka urang narek dipertahankeun jelema geus teu nyaah nu nyaah mah nu nikah ibu ayeuna yo TNI bisi boga mantan pupus nomor HP-na nanaonan dikukut ada silaturahmi pret ah. Atur neng bisi buka mantan kupus gawat maha bisi timuru salaki bener lain harta naon atuh man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin Allah dan mereka alusan rumah tangga yufaqihu fiddin lamun dua nana surti ngarti dina agama pak kali dia berpasa di luar panggung gitu nana beli badai buing dah hujan kan jadi kapahung jadi bingung. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin Allah dan mereka alusan rumah tangga yufaqihu fiddin lamun duanana dipahamkeun dina agama jadi rumah tangga sakinah mawaddah warahmah modalna adalah agama bener agama boga persyaratan persyaratan kahiji lamun rumah tangga ayang alus latak dob salaki latak dob tong gede ambek lalaki teh tong gede ampuk pamajikan lain Israel tapi pamajikan adalah nu dipikanya aku indungna nu dipikanya aku bapana hayang sekolah luhur di tedunan hayang biaya gede di bere tah salaki teh wawakil indung bapana maka bapak-bapak kudu balik kami toha teh tong gede amok lalaki ternyata cenah pamajikan abdi mah baeut wae entong muaka nyalahkeun pamajikan baeut tanya heula awak urang sejauh mana konsekuensi tanggung jawab urang ka pamajikan da pamajikan teu mungkin baeut moal aya haseup lamun eueuh oh ceuk ibu teh meunah ieu ustad teh malah urang kudu kumaha tuh lamun pamajikan baeut tong ditanya lamun ku bapa pamajikan keur baeut ditanya kunaon mah baeut pasti jawabanna usia. Lamun pamajikan baeut tong ditanya antep keun heula cenah tiis tanya awak urang aya naon na awak urang nepi ka pamajikan baeut ka urang reret kana padaringan ternyata beas eueuh reret kana lipstik ternyata geus dicokelan ku bili reret kana baju ternyata geus setrikaeun reret ka WC ternyata sabun eueuh reret ka kamar ternyata sungat seungit geus peak meujeuh pamajikan baeut ge lo tukang baso ngalengo we geuning cap
cabut duit ku bapak, pamajikan keur baeut, bapak nyopot duit mah hampura baeun mamah teh lantaran bapak, bapak nu loba dosana ngan aya ieu teh 2 juta, ibu keur baeut dibere duit 2 juta langsung ngaleng lain tatadi. Inilah kaum ibu-ibu elehna ku duit. Asli tah. Latagom teu meunang gede. Inung bapak na si Neng ngahoak tara, nyentak tara, mikanya ah, mika yuyut, Neng baheula keun leutik dihina batur, bapak jadi perisai teu meunang ngahina anak aing. Nalika baheula Neng dilidek batur, dihina batur, dipitna batur, inung jadi tameng ulah nepi ka anak ledek batur. Bener bu. Salaki teh cokot tugas inung bapana, ulah aya nu wani-wani ngarendahkeun pamajikan kuring, ulah aya nu ngaledek pamajikan kuring. Lamun pamajikan mung dihina, mulyakeun atuh udin. Kubatur ulah dihina, kusorangan ngadon dihina, pan kacau tadi. Well. Latak do, teu meunang gede. Dua tugas lalaki ari jaluk wa munna lanisa, salaki adalah pamimpin, ngaran pamimpin mah kudu landung kandungan lahir Aisyah. Landung kandungan lahir Aisyah. Maka kolot baheula mere simpul lalaki teh toong dina sawer, sawerna sawer panganten. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Punten bisi juru kawe asa kasaingan punten. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Hidup tina kanan bagja ayeuna ngarumah tangga. Anu pasti bagja, eta bagja. Wur kembang malati, wur awur kembang kasturi, wur di awur-awur ka aheman, di awur-awur ka nyaah, di awur-awur ka asih, wur awur. Abdi mah boga ilmu sarta pangrungu. Jadi nu ngomongkeun teh kadenge. Tuh nu ditarukang keur ngomongkeun abdi kieu ngomong teu sangka eta Ustaz keur kasep alus sorana. Nuhun. Nuhun, nuhun. Asli. Bari teu sangka cenah Ustaz keur kasep teh alus sora. Nuhun. Bari sabenerna teh saha nu ngomong kitu da. Ngarang. Naon nu diawurkeun? Beas. Dua, es bonbon. Tilu, koneng. Naon makna beas? Tugas salaki ngawur, ngawur naon? Ngawur ka pamajikan, ngawur ku kanyaah, awur lahir ku dunyana, awur batin ku agamana, maka renceuman pamajikan, dangdanan pamajikan lantaran tugas salaki, pamajikan hayang geulis pek dangdanan, hayang nurut pek contohan, hayang jongjon rasikoan. Yeuh kota sadipang meunangkeun. Teu sia-sia cenah urang nungguan Ustaz eta kasiangan oge. Leungan bapak juga yang balik. Ah cenahnya beulah itu jelema teh. Bajijing heula apa. Tugas salah kita ngawur ka pamajikan, ngawur lahir ku dunya, ngawur batin ku agama, imah page baju teh dahar. Tugas lalaki. Mata kula waka kawin lamun dina dompet can boga duit. Habun nekat, aduh, ngalieurkeun mitoha. Nah, ada mitu hal di menyahun sebulan. Sebulan maka jentuh usaha gratuan. Dua tahun minat tutup usaha nyindiran ke hayam. Kur tetetetet. Kur tetetetet. Bener hayam barang lemok beki usaha tara. Bari gigiran ayam minantu. Isuk nanti hayam ke lengit. Nah, dicekek ku minantu nah. Lamun nampol di buruan, biasanya di buruan. Kau sebab ni nanti tutup usaha, sare wae bawa kopi pil. Hapok kena awi jebrot kena tabung. Nah, ngarah budang di jerok. Bapak, ibu, lamun benatu can boga gawe, entong kitu. Leheng lamun budak kurang can ngandung, ngeus ngandung ibu nu jadi repot. Keun antep tong megatkeun jodoh anak, aya sapanjang bobohan keneh mah. Heuh nya teh cenah emak jadi maraban anak batur, sodako.
Atau kelamun ayah didik minantu can boga gawe tong diusir kukut piara paraban etang-etang gaduh marmot. Sedih lah juga. Olah mikiran proses loh hirupnya. Dua abis saya kano ya. Alah setengah satu. Hah? Baik, orang balik kehujanan. Nah, on didek dulur teboga, lanjut teboga. Hanya orang recicing di dia. Tapi kata orang dia mah kata mereka kabinetnya nganggap adi. Ya. Namanya kayak bapak MUI. Aduh, cenai mak asaka adi abdi cinta mohon kira lanjut. Namanya ayah Habib. Aduh, cenai mak ayah mak asaka rayi abdi mohon cinta bib. Terus ayah para ulama, ya misalnya asaka rekan mohon. Jadi orangnya dulurnya. Jadi abdi datang ke dia demi Allah lain karena duit, tapi karena dulur. Dalam mengkaran duit mandek nawan, yang kan duit mending hees. Tapi itu karena dulu, mata kurang kadir teh, ibu hadir kadir teh, duduluran. Jadi kita itu adalah saudara. Ngaran-ngaran jeng dulur, abdi datang kadir ayana duduluran, wayahna sekedeng dari ceramah ngesan, abdi dek balik, bahanan lah dulur. Dulur. Ngaran jeng dulur mah bingung kudu silih tulung, susah kudu silih talang, lamun gering silih longo. Tak ayana abdi geus diiket kudu duduluran jeng ibu, wayahna lah. Kamari ge abdi ti Tasik ngaku dulur di Bererangina, di Majalengka Duren, di Subang Dukuh, di Garut Dodol. Ai Garut ieu naon kira-kira? Boboko, naon deui? Kadu aya. Kadu sok dadus teh gede kene mah nya hiji kadu hungkul. Naon deui ibu kadu? Peuyeum terus. Heeh geus bae kadu mah. Kadu peuyeum terus sok noglewos tuluykeun si loba. Tangke lamun bapak ka Cimaung ti abdi aya oleh-oleh Cimaung naon kurupuk. Kurupuk Cimaung heunah murah anjir, kira 10.000 kok hayang mah. Tah kan wayahna ayeuna abdi. Tahanan lah dulur. Kadua ibu gening nu diawurkeun teh espon bon permen espon bon ai permen manis asam asin rame rasanya nano rumah tangga teh gening pahit peuheur lada haseum bakal karampak ku sararea eueuh cacah eueuh menak eueuh kiai eueuh ajengan pasya mah osok naha espon bon pahit peuheur lada haseum na rumah tangga bakal karasa bener teu pak tuh korban parasea mah teh nyebut bener oge. Di mana atau amis rumah tangga mimeti tapi kahani bani switi darling nggak usah tahun dua tahun mau kemarah si koe aja disebut iyo tapi keburu 2 juta ya ngena daripada beb jadi gara-gara si ko salah kita datang beb kumaji kan pret ngegelok lo bagaya. Nah, ya makan pak kampungan sami jeng kuring mata kurang dia orang kampung kuring dia seru orang kampung lah sama-sama kita orang kampung mah tong sok kota hirup asli dia jalan sok kota mah riweuh ngadudik budak bahasa Indonesia lamun balik nang tektok awas jangan main sisi balong nanti tiga jebur nanti ejreg awas jangan main sisi sorokan palit keh kurumoy akina sarwana weh cucu kake dicari-cari gok di dia aduh begitu balik kuring ge ya teu ngomong ku bahasa Arab naha sadar urang Garut urang Jawa Barat lamun kuring ngomong Arab ibu jangar kuring lieun cobaan ku Inggris in the name of Allah the merciful the compassionate ngartos teu boro-boro ibu urang gimana ngapalkeun di magrib jeung teu bisa dibalikan matak tepikeun ku budayana masih. Ah, eta teh salaki teh kudu nepikeun hiji perkara gumantung ka hayangna pamajikan, sabab pamajikan mah jujur pajujur panyakitna baperan. Tapi lamun bapa akal pikiran, mata tugas lalaki ngakal, ngarah pamajikan ngakeul, tugas lalaki ngarah, ngarah pamajikan ngari. Ngan ibu kudu bisa ngarasakeun ka cape kalungse karipu salaki. Jadi salaki balik usaha, bapa dina lawang pantau, gening bapa sumping kita rengkuh ka handap.
rempuh ya terempuh. Temunang ibu ngahargaan salaki ku rengkuh so. Dek sahadeui atuh ngahargaan salaki urang lamun di pamajikan, da ngarep-ngarep dihargaan ku tetangga mah kudu ngecrokeun heula ka si eta. Rengkuh datang salaki teh geuning bapa sumping, lamun meujih ayah aduh ayah geuning tos dongkap, mun meujih pe kumaha maraneh. Geuning bapa sumping nya mah capek bapana, capek cokot sukuna teundeun napingping ibu paut. Kaos kakina laan sapatuna ceuk ibu teh bau tarasi aikan duitna beuki. Geus kitu bapak sakedapnya abdi bade nyanak cai heula leos ka dapur nyokot cai keun bage teu make gula pikeun ka salaki ieu cai teh hamar rasaan tapi dihirup ku salaki jiga nu kareueut 2 gelas 3 gelas teu karasa naon atuh nu mata kareueutna lain gula-gula teuing tapi ternyata nu mata kareueut budi pamajikan ka salaki kalayan hormatna we tah anu bapa nu meunang pek sok keprobas sok. Beres kitu cekelan leungeuna suntangan heula ibu teh kasalaki bapana hampura bilih bapa teh acan tepan ieu parantos setengah dua bilih bade kajaman cai haneut nyampak cai ti ispartos sayogi bagikan raja salah kitu hareupeun ibu teh kitu atuh iroh lain teh cara kana duitna teh nyeuit salaki mandi sadiakeun anukna sabuna sagala rupa bisi neneangan poko tetengan geus mandi siapkeun sajadahna bapa ieu sarungna ieu kokona hirup opeahna kebutkeun ku ibu sajadahna tekul salaki salat ibu cicing di tukang deuk naon beres salaki salat kuliwat ibu ka hareup nyuh nalahunanna bapana cape lumsen ku tunuh geuning bapa lu atlet geus ngoprot ngelaan jisim abdi hapunten tilu husus rambut di handap sai pertampal ditempo tina rarai ieu eueuh nu kitu teh eueuh. Ditina kicipna ge eah-eahan hatena teh teh. Iya, naon ge kumaha duit. Maka pertanyaan salaki datang teh duit we jeung duit, ngarang duit teh kitu. Kumaha cek salaki, cing atuh mah kareke datang geus nanyakeun duit. Ah, da naon ge kumaha duit, meunang teh duit. Cek salaki teh henteu, aduh, Senen Bang Emok, Salasa MBK, Rebo PNPN. Wah, geus kacau rumah tangga kitu. Hargaan heula perasaan salaki rasakeun kacapena rasakeun kalungsena sabab itu Bu boga perasaan artina perasaan ibu gunakeun rasakeun kacape kalungse kareupu salaki heuh Bu teu percaya nya ge ieu ceramah nepi ka dinya unggeuk di dieu teuing cenah amer we geus poho teuing teunah. Teu asli Pak Aldi puntennya teu percaya ka ibu-ibu nu bikak kitu teu. Ditempo ge ya. Otak Abdi mah neangan pamajikan lain nu tiung ngaguyupuk, lain nu pinter shalawat, lain nu sok maca Quran, lain nu daek ka masjid, lain lain nu bisa berjanji. Lah itu repot atuh. Da eta mah kumaha abdi nu tiung, tiung abdi meuli pamajikan bakal make ka masjid kumaha abdi, abdi init ka masjid pamajikan bakal milu, shalawat kumaha abdi, abdi maca pamajikan bakal nurutan. Tapi ibu-ibu anu lain kumaha salaki bab duit, maka pangneangan keun awewe nu teu resep duit. Rek teh nini-nini ngacung, "Ma, cerah entong nih, mum." Nini teu boga duit, alim, alim. Kawin jeung nini-nini di pagepan batu, terus pikir. Disimutan ngarun ngebekok, ah, moreal. Aduh ampun ya. Rumus rumah tangga agama-agama latar dog tong gede amak tugas lalaki ngawur ka pamajikan ngawur lahir ku dunia ngawur batin ku agama katilu jeung katilu birul walidain sing alus ka indung. Wal aya karidoan di dunya ieu anu leuwih diwati karidoan indung jeung bapa urang. Talaku anu ngaran indung bapa anak gering indung bapa cicing gigireun nyai geredama nyokot cai campur uyah kompreskeun kana sirah kedokteran mana anu panas tiris kudu diubaran ku uyah. Kedokteran mana anu ngameunangkeun tapi naha kalau urang kitu geuning diijabah cara lageur doana lain cai. Kajen dibawa ke rumah sakit teu cageur naha leungit doa. Mata ridho Allahu fi ridho walidain wa sutullahi fi sutil walidain. Ridho Allah gumantung ridho indung bapa, murka Allah gumantung murka indung bapa. Ibu menung pembibir urang. Eta cenah budak ku capetang-capetang deui. Mereka ciri atuh. Paura ieu urang dewa nu ditempo teh bibir ieu. Bapan
ridallahu fi ridwalidain, rasulullah fi sutil walidain, ridho Allah kumatum ridhona inung bapak, murka Allah kumatum murkana inung bapak. Naon urusan jeung bibir urang? Kuat hareosan eta cara bibir kuat capetan. Sugih cara boga salah kiki tu moal teu nyarekan 2 jam kitu. Ridho Allah kumatum ridho inung bapak, murka Allah kumatum murka inung bapak. Bahkan Allah nolak salatna, Allah nolak zakatna, Allah nolak saumna sapanjang anak goreng patut kan jadi inung bapana. Mata keneng darengkeun nya yeuh. Lumun deuk hade ayeuna mongbeung-beungpang inung aya da inung geus eueuh meureun nya ka hadean naon tibal ti doa nu dipanjatkeun ka pangeran. Ulah tanggal 22 di hari peringati hari ibu dipoto jeung inungna sayang nanah ngumbah wadah tara. Tuh cek inungna bari dijueng anakna maneh kitu teh. Hayu cek budakna teh ya da mamah ge kitu bae to. Aduh ku bari pangajian teh pasea irung jeung anak. Padahal ibu kudu sadar saha ibu bari to ibu ngalaman 6 tahun 7 tahun, ngalaman ibu umur 6 tahun. Alamang 17 tahun. Saha ibu teh umur sakitu? Bedegong teh saha ieu. Kita mencetan nyai pangmecetan keur sirah, kumaha jawaban ibu harita ka kolot? Oream, nyai pangmecetan keur suku, kumaha jawaban ibu harita ka kolot? Ayeuna ibu geus kolot, boga budak, budak dititah nyai pangmecetan keur sirah, kumaha budak? Ayeuna jawaban ka ibu, oream, lebok atuh tah. Ternyata budak teh hisaban keur ngaran indung bapana. Naik dari umur 17 tahun, saha ta umur 17 tahun ibu teh nu bedegong depan ieu. Saha beulah nulalajo calung bari bubuah dina poek teh saha. Saha beulah nolot dina jendela imah rana di kotok ku anjib teh saha. Mata hirup tongso saleh. Birul walidaini sing alus ka indung, sing alus ka nu jadi bapa, indung nu ngandung, bapa nu ngajuga. Lamun urang geus teu hormat ka indung, geus teu hormat ka nu jadi bapa, salat nu mana nu bakal nyalametkeun, saum nu mana nu bisa nyalametkeun, ibadah nu mana nu bisa nyalametkeun. Kuncina alus ka indung, alus ka bapa, salat diterima, zakat diterima sabab Allah boga janji, kami nolak salatna, kami nolak ibadahna sapanjang sapanjang aya anak goreng patut ka nu jadi indung bapana. Weh. Ayo ah Pak, urang balik ah. Gunuh. Nah hayang nepi ka jam sabaraha teu teh? Hayang nepi ka subuh. Bu, hayang nepi ka subuh, antap cara sorangan. Urang-urang mah urang baralik ieu teh hayang nepi ka subuh tuh. Kun hayang antap. Sombong amat hayang nepi ka subuh. Hayang nepi ka subuh. Kun antap ayeuna urang geus hayang nyaona. Teu lupa nepi ka subuh. Ibu tinggal balik kurang ke Cimaung 4 jam setengah lur. Oh, datang meureun jam sabaraha. Mata kabdi mah lamun deuk init-initan tara menta doa ka batur, menta doa teh ka kolot. Tadi ge rek ka mana cenah maneh? Ka Garut, Mak. Ka mana wae cenah Garutna? Hiji sing tadi pasantren Asalam di Garut, aya kadua ka Cisurupan, aya nu katilu ka Cihaur Kuning. Eta teh cenah jarauh. Wah, cing teh lain jauh deui. Tebih. Oh, cenakeun bae juga tohonan da geus nasib maneh geus bagian maneh takdir maneh mama ukur ngadoa kaset nyebut teh mama ukur ngadoa kaset mata pek bapa da ngaledek abdi juga bagong moal kasigeung recek inung kuring anu ngurus kuring disebut kaset cek bapa disebut bagong iraha bapa miara kuring inung urang ge anu ngurus teh leutik tara pernah ngahina anakna nah ari maraneh teh kore nya eta disebut teh cenah jauh ka itu kaset jalan ke desa Sapuan ke Palumpang Timur keun kitu tadi teh ka Garut cenah maneh teh nya cenah mah ka Garut abdi ngahuleung heula ibu baheula mun init-initan geus sok nanya anak mama bade angkat-angkatan jang hayang dikintu naon ku emak bener inung sok itu ka anak ibu kanu hajat kantong sakali dibawa cau dilelekeun kana kantong sate mebeuskeun kana kantong keur saha ibu kikituan keur anak bari ibu teh lalajo seserahan cuma urang medahar ku sorangan inget ka anak bener tak abdi ge pahajat moal tuang di dieu inget ka kolot kata wayahna bahanan keur kolot teuing mah kudu sarua dan kita bakal ditanya geus tuang acan jang atos jeung naon jeung sate jeung daging meni tega ka kolot ku teu mawa ta eta dora ka abdi teh matak moal moal tuang lamun nu hajat teu mere keur inung urang
Cinta mah yang dikitu naon maku abdi emu cinta abdi keletik bala masuk nawaran gini ke abdi yang dikirim naon jang tak abdi ke kitu tadi ke kolot cinta mah yang dikitu entong cenah geus beuting Alfamart tutup pasar tutup ngalamun kekeh mana yang ngirim ke kolot sadi berena kudu hajat. Tapi kak inung ditanya dek comro dek yobo dek misro abdi gini tataan nih jiji cinta mah arek cau komo cau tiga rut mau tuh bararadang tapunten anu mereka tetet letik tong diasukeun pesenang genu gede cengke mak arek bolu wah karesep cenah mun bisa mah hiji tong sapasi cengke mak arek sate 20 tong 18 cengke arek kuah kue komo cendal darasep pedek cengke wajib isuk di daharna gejeng cai enteh anu panas makan inggris ngomong gitu lamun eweh pi omongin pak gomong nah bapak dek tega kak abdi ngantuk dicarekan ku kolot tulunganlah nu hajat tulunganlah acan beres cengke pade kolontong komo kurang gitu mada barisaan nyun cingka arek dodol, cenanya ada tiga rupa ayah dodol, cingka ciri khas mah dodol. Otak lemun uwuh teh, aing mah piwa paur ba. Mau tuh melototan ini ngurang ke urang. Sabara panggung cenah maneh teh penting ieu teh tilu. Nah, cenah tilu gering dus ngan dua. Eban di dieu mah can katempo. Kan lamun dus kan ayah dua sedangkan kuring geus bebeja tilu panggung aduh pi omongan deui kade cenah maneh ka kolot deuk niku bebeja rek pangajian tapi ngadon kulit-kulinan atrok-atrokan hayang turaka kuat sieun abdi ku kolot demi Allah sih teh mati lu panggung heun aja cenah dus ngan dua ah abdi mah da deuk ngomong daripada abdi duraka mah hampura beak dengkak di olo ai teu mere deuk kitu deuk dibikeun nomor teleponna sakalian tah telepon kumaha sakalian. Ampura lu hajat lain nyiniran sakadar ngelingan. Yo, nuhun kalau kamu. Jadi bohong. Ampun. Kuwa bu. Hah? Kakaren. Oh, kakaren kenal. Sesa. Mung sesa. Mung sesa. Hoream teuy. Bapak ge hoream sesa batur heuh, Pak. Kumaha teh nabab dahareun teu sudi ku sesa. Deregdeg geus jalma nu sulit ati eta mah Ustad kuat ngukur kudus sia teh mah teu apaleun heureuy. Oh kitu ngaranna cekekan. Batur heureuy tidak ngap nya weh. Tapi da anu hajat mah moal heureuy nyaan. Sok muliakeun inung bapa hiji waktu neng geus rumah tangga boga duit sengsarkeun lain butuh kolot ke duit anak ngan hayang tepung jeung anak. Ulah pernah nunggaran anak ngarepotkeun kolot keperihan urang keleutik bala ngariweuhkeun kolot di mandian ku kolot di huapan ku kolot di bajuan ku kolot tawayahna engke geus rumah tangga wayahna borosan boga budak entong pernah ngajajah kolot. Pangkaneng ieu mah TNI na gawe, neng na bidan, boga gawe dua nana, boroset budak, deuti ka manakeun. Urang papayitan ti ayeuna. TNI jeung bidan dihijikeun. Boroset boga budak. Halah, peuheur lur. Deuti ka manakeun eta budak. Ceuk inungna teh bae kumaha diasuh, doraka gede. Nama kijeng doraka pan inung abdi rido, mohon inung rido, ngan Allah nutu rido. Pikiran berduaan. Gaji bidan luhur na 6 juta, anak na 5 juta, kayak di TNI, gede pisan, dihijikan, cek sararaya pabari benghar, bener? Tapi naha gedong na boga, sawah na lega, tapi naha rumah tangga lo bapak saya, awas ngadoraka ken kolot ku anak. Ade. Tak ngahuleng bingungnya atak cek orang nge pilih hula lain kok ustad ku ustad membakal dicari nges tong gawe nah ulah lebih kenal jajah ke inung bapak boga anak maneh nu kudu miara akang bagian usaha ustad
salah gitu ah, turun tadi ah. Teuing katang asli nama. Ulah diteuneun eta anak ka inung jeung bapa, peperihan urang bala ngarepotkeun kolot, peperihan urang dibajuan ku kolot, peperihan duhuapan ku kolot, cing atuh incu mah ulah diseret-seret ka kolot, heuh dari daun, eueuh judul pikih napa, aya kolot rido, tapi Allah nu teu rido. Lamun Allah geus teu rido, hampura hartana loba, gedongna sikurung, mobilna mewah, tungguan ancurna rumah tangga lantaran aya kolot nyeri hate ku nengaran bebenguk anakna. Weh. Mangga emutan. Duh ngahare bos, bingung cenah. Ah teuing teu nyaho, jeung ulem urang. Aya abdi kan mun nyarita sakaplekna abdi. Bae we rek diulem deui heuh teu paduli. Bebas teu moal nebeng hirup tina ceramah. Heuh. Atuh isu kudu eureun ceramah bae asal ti Allah. Teu kuring gigian deui ge sumberna mah ti Gusti Allah. Bener teu, Pak? Sok bapa ngahalangan kuring geus teu ngulem ustad anak nya paduli we. Dan pemikiran orang garut tungkul. Jadi ulem kurang deh, isupan ke Ciamis. Jadi ulem ke Ciamis, penisuki ke Banten. Jadi ulem kurang Banten. Kalem bro, hirup malah nunggah jamin. Hah? Ke Wado. Wado mah Sumedang, bu. Nah ibu orang Wado gitu. Aya naon ke jeung Wado. Pakainya ini. Asli. Sebab hirupan entong nempel karena hiji perkara tempel kan mah ka Gusti. Maka kuring demi Allah sok tanya kanu haja. Pak Ustad, kedah sabaraha bapaknya dia kena pakoh cekuring, teuy. Nunggulem bapaknya kuma bapak. Nah maka jeung nanya urang. Artinya kuring tuh pernah main harga. Deuk nanaonan jadi Ustad bagi jeung main harga. Eureun jadi Ustadna kitu pertama lur ah. Atau kumaha ustadz dan lamun diulem tuluy teu dibayar, datang mah tong suudon HTT. Pangaosan teh tadi teh kudu beresin ah suudon wae. Aing ge omongeun. Kuring teh ngiblat ka Nabi Muhammad atuh. Kangjeng Nabi Muhammad do kurang dipikat cinta ku sararea, beres ceramah di bahanan doma, di tengah jalan aya nu menta, kumaha ku Nabi dibikeun. Ayeuna kuring bakal dibere, juk pegat di jalan, dibikeun moal. Gai! Ah, ayeuna kitu mah nya moal we. Jadi moal dibikeun ku abdi lain karena salah abdi. Ibu sudah wae cing. Nyai, panyakit urang dieu buat hese di beberesna. Tah ieu boga jam, rek ku ibu omongkeun jam Pak Ustaz sae. Kira-kira dibikeun moal. Ah, geus teu balik ceramah. Geus teu neurak ieu ceramah. Awal mimiti kudu bersih hate, kecurigaan we. Geuning ieu teh beungeut-beungeut kecurigaan. Inung bapa, barak sumujud kana jadi kolot, boga duit sengsarkeun, anterkeun ka inung bapa. Lamun urang boga inung bapa teh jadi opat nya paha dua, inung bapa asli dua. Tah hormat ka kolot teh kudu kaopatan, breng ka ditu, breng ka dieu, anterkeun duit ka ditu, anterkeun duit ka dieu. Sanajan kolot mah teu butuh duit anak, tapi anak butuh doa nu ngaran kolot. Bener, Bu? Matak minta doa matak kanu jauh ka kolot, kanu jauh mah kudu mayar. Doakeun abdi karek niupan cai jeung amplopan sia teh. Coba kolot ngadoakeun ditiup ongkok mun-munan. Nah balik kuring minta amplop, teu jup jang cenah maneh geura sare. Beres. Matak minta doa mah ka kolot, mungkang mungkeung inung bapa aya pek minta doana. Moal aya karamat jeung sapaat nu paling mulia adalah inung jeung Bandungan ku bapak, lamun urang goreng ka kolot, dagang ukur hutang, tani ukur jadi daki, hirup teneut paeh teu hos ka handap teu akaran ka luhur teu sirungan, geura balik kana diri, ku kolot direpotkeun ku jadi anakna. Hadirin kaum muslimin sakitu ah nu kapihatur. Lain ah ngeusan kalabah ahan. Rek ngeusan sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jibar siampurana para lun anu kasuhun meninggal di pamri. Hampura anu katedak luhur saur teu kaukur sabda anu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalametan lawang na kabagjaan kembang sinetik sinebaran sari tutup lawang si gotaka. Aku lu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kantong mobil bisa abu tinggal. Oh.
Alhamdulillah acara